di ditu mah lamun aya loba nu paeh teh loba nu paeh sok aya nu ngomong kieu ibu-ibu ulah gagabah budak nu paeh poe salah sama sok loba nu nuturkeun ceuk di dia deui bosan aya bae ampun atuh di mamana ge mah nu paeh mah pasti loba nu nuturkeun tidak ku batur ka kuburan moal pacul sorangan oh jingnya ieu mau ngomong jeung ulah gagabah budak nu paeh-paeh salah sama sok loba nu nuturkeun begitu aya mayit lewat ka hareupeun imah manehna wer malangkeun cai bari ngomong teh jojong bae ulah saajak-ajakna saha nu ngajakan ngaco bener teh ieu aju asal tas magrib kan sok aya simut lah asup ka jero imah kateper be kumaha ngomongna bapak kolot naong incu simut cek simut teh iraha kawin jeung mau kolot dia aing simut jeung bapak kolot mun zaman baheula kan kercana listriknya simutna ditewak dibulum juburna teh mah kana lampu totok perepet barang tas dibulum diomongan he simut dia lamun mau penyakit ka ditu ka jauh lamun mau milik balik deui dia ka dieu eta simut mah lamun bisa ngomong todok aing najan aing mau milik ge aing kapok ka dieu deui jebur aing dibeuleum ku dia